Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Shadaqallahu adzim, wallahu a'lam bimuradi. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Kewajiban sungkuring selaku khatib sejauh maja wabil khusus kadiri pribadi umumna ka jamaah Jumat. Ya orang sami-sami ningkatkeun katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Cara ngalaksanakeun sagala pihak nepi warana Allah sakamampuhan masing-masing sareng nebihan naon wae anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Masjid teh marupikeun hiji bangunan anu memang dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, anu priyogi dimakmurkeun atanapi diramekeun ku kegiatan-kegiatan anu bernilai ibadah. Tapi sok kadang-kadang urang sok kabablasan sanes hartosna henteu terang, tapi kuomir sok kapanon ngobrol sagala rupi di masjid tanpa aya batasan, termasuk anu berkaitan sareng urusan-urusan duniawiyah. Sedengkeun Allah Subhanahu wa taala parantos ngajelaskeun anu dikiatan ku sababaraha hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu aya larangan kangge nyarios sakadaek diri masing-masing di masjid. Ku kituna dina ieu basa kuring ngabantun judul larangan ngobrol urusan dunia di masjid. Dasarna dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina surah At-Taubah ayat ke-18. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Wa asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Ngan wungkul anu ngamakmurkeun masjid-masjid Allah teh jalmi anu iman ka Allah, jalmi anu iman kana poeal akhir, jalmi anu terus ngamrikeun salat, jalmi anu sok mayar zakat jeung teu sieun kana sagala hal kecuali ka Allah. Maka mudah-mudahan jalmi-jalmi anu sapertoskeun kitu kagolongkeun jalmi-jalmi anu kenging hidayah atanapi pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Maka dina konteks ngamakmurkeun masjid ieu, ngaramekeun masjid ieu, sanes haratosna masjid asalkan rame, asal ngaguru, asal seueur jalmi, asal seueur nyarios. Tapi memang aya batasan-batasan tertentu anu berkaitan sareng cumarios di lebat masjid. Secara umum aya 4 kategori anu mungkin dicarioskeun di masjid. Anu kahiji mutlak urusan agama, sapertoskeun anu salatna, anu zikirna, anu pangaosana eta mutlak nyarios berkaitan sareng urusan agama. Nomor kadua, gambaran kaduana mutlak urusan dunia. Nganungkul anu diobrolkeun teh berkaitan sareng urusan-urusan dunia, ngobrolkeun kasep, ngobrolkeun jual beli, ngobrolkeun kegiatan-kegiatan sadidinten anu sok dilaksanakeun tanpa aya kaitan sareng agama. Nomor katiluna mungkin gambaranna mah urusan dunia ngan berkaitan sareng agama. Sapertoskeun nyarioskeun perkawis kamajengan agama anu berkaitan sareng pangwangunan. Secara lahiriah eta memang berkaitan sareng dunia, tapi berkaitan oge sareng agama dina beusina.
Anu nomor katiluna mungkin anu diobrolkeunna urusan agama ngan ujung-ujungna berkaitan sareng urusan dunia sapertoskeun ngapadantenkeun kegiatan-kegiatan keagamaan hoyong majeng agama Islam tapi ujung-ujungna berkaitan sareng keuntungan pribadi atau keuntungan golongan anu bersifat materi, maka sadayana eta mungkin tiasa dilaksanakeun dina nalika jalmi-jalmi lebet di masjid. Namun aya batasan-batasan anu memang dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Anu mutlak dilarang nyaeta ngobrolkeun urusan-urusan dunia secara mutlak teu aya kaitan sareng agama. Atanapi ngobrolkeun kegiatan-kegiatan agama ngan ujung-ujungna urusan dunia, maka eta dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ancaman sabaraha ancaman dijelaskeun ku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala eta jalmi ngobrolkeun urusan-urusan anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Anu nomor kahijina Allah ngirangan kana pahala jalmi anu ngobrol di masjid dina amal-amal anu sae. Dijelaskan dina salah sawios hadis man takallama bi kalami dunya fil masjid ahbatallahu amalahu arba'ina sana. Sahajalmi anu nyarios ku cariosan urusan dunya di lebat masjid, maka Allah bakal ngalebur alias ngirangan kana ganjaran amalna salami 40 tahun. Anu nomor kaduana dibenci ku para malaikat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun innal malaikata yatakarrahuna minal mutakallimina fil masjid bi kalamil lahwi wal juri. Saenyana malaikat mikangewa ka jalma-jalma anu sok nyarios di masjid kalawan cariosan anu sia-sia teu aya gunana atanapi cariosan anu salah cek agama. Anu nomor katiluna didoakeun awon ku para malaikat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun irtafa'at al-masajidu syakiyatan min ahliha alladziina yatakallamuna fiha bi kalami dunya fatastaqbiluhal malaikatu fataqulu irji'i faqad bu'isna bihalakihim. Masjid dina nalika aya jalmi anu ngobrol anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala dilebetna, maka eta masjid langsung laporan ka Allah Subhanahu wa taala, maka disambut ku malaikat Jibril yen eta jalma eta masjid teh ngalaporkeun aya jalma-jalma anu ngobrolkeun urusan-urusan dunya di jero kami cek masjid, maka malaikat Jibril ngawaleun irji'i faqad bu'isna bihalakihim sampai balik deui ku kami jalma-jalma anu kitu arek diruksa. Anu nomor kaopatna sami sareng ngadoa anu awon pikeun diri sorangan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun idza ra'aitum man yabi'u aw yabda'u fil masjidi faqul la arbahallahu tijarataka wa idza ra'aitum man yanshudu fihi dallatan faqulu la raddallahu alaihi. Di mana anjeun ningali aya anu ngajual atau aya anu meuli alias dagang di jero masjid kumaha wae carana, maka pek anjeun nyarios Allah moal mereka untungan kana dagangan anjeun. Jeung di mana anjeun ningali aya jalma anu milarian barang anu leungit di jero masjid, maka anjeun pek nyarios Allah moal rek ngabalikeun kana barang anu leungit eta. Maka ieu ngarupakeun salah sawius peringatan kangge urang sadayana. Dina nalika urang parantos di leuweut masjid, maka fungsi masjid adalah kangge ngalaksanakeun itikaf, kangge ngalaksanakeun zikir, kangge ngalaksanakeun ibadah. Anu dilarang adalah nyarioskeun urusan-urusan mutlak dunia sareng nyarioskeun urusan akhirat anu padahal ujung-ujungna adalah kepentingan dunia. Maka tinantos eta ngarupakeun salah sawius larangan anu diancam ku ancaman anu nembe. Kalawan dina nalika sadayana eta cariosan ngaganggu ka jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun ibadah tinangtos berlipat kalepatana di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana dina nalika cariyosna di masjid nami-nami ganjaran di hadapan Allah Subhanahu wa taala
dunya wal akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ibadihil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul karim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala nabiyyina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar. Astaghfirullahal 'azim li wa lakum. Aqimis shalah.